Bismillahirrahmanirrahim. Babun ari iyo eta hiji bab ida dunia dimana-mana digero. Saha arrojulu hiji lalaki paja'a tului datang itu rojul. Hal yastadzinu naha kudu menta izin itu si rojul. Kola ngadawu saha sa'id an Qatadah katampi ti Qatadah an Abi Rafi katampi ti Abi Rafi an Abi Hurairata anin Nabi katampi ti Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kola parantos ngadawu Kangjeng Nabi huwa ari itu dakwa eta idnuhu izinna itu sirojul. Artina tekudu menta izin deui. Hadasana sa Ibnu M, hadasana sa Umar bin Dzar, hadasana wa hadasana sa Muhammad bin Qatil, akhbarona sa Abdullah, akhbarona sa Umar bin Dzar, akhbarona sa Mujahid an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Qala itu Abi Hurairah, dakhaltu lebet kami ma Rasulillah sarta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pawajada teras mendakan Nabi lubenan labanan kana cai susu piqodahin dina hiji wadah. Pakola maka ngadau Kangjeng Nabi kana lapad Abahirin. Abahirin, he Abah Hurairah, al ilhaq kudu nyusul anjeun ahla supati ka ahli supah. Pada u tuluy kudu ngajak anjeun hum ka itu ahli supah ilayya ka kami. Kola itu Abi Hurairah, fata itu tuluy datang kami hum ka itu ahli supah. Fada'u tu tuluy ngajak kami hum ka itu ahli supah. Pakbalu tului daratang itu ahli supah. Pastadhanu tului nyuprih izin itu ahli supah. Faudina tului diizinan salahum itu ahli supah. Pada khulu terasra lebat itu ahli supah. Babu taslim arba mertelakun maca salam ala sibian kepirang-pirang budak. Hadasana sa'ali bin ja'ni akhbarona sa'asumbah an yasan sayyar an sabit ilbanani an anas bin malik radhiyallahu anhu. Annahu sayaktosna itu Anas marro eta ngalangkung itu Anas ala sibian ka pirang-pirang budak leutik budak. Pasalama tuluy maca salam itu Sayidina Anas alaihim ka itu sibian. Waqala sareng ngucap itu Sayidina Anas. Kana geus buktos Nabi sallallahu alaihi wasallam yaf'alu eta midamal Nabi kana eta salam. Babu taslimir rijal ariba bertelakun maca salamna pirang-pirang lalaki ala nisa'i ka pirang-pirang awewe. Wan nisa'i jeung maca salamna pirang-pirang awewe ala rijal ka pirang-pirang lalaki. Hadasana sa Abdullah bin Maslamah, hadasana sa Ibnu Abi Hazim an Abihi itu Ibnu Abi Hazim an Sahlim katampiti Sahal qala Sahal. Kuna buktos kami naprohu eta bungah kami yaumal jum'ati dina poe Jum'ah. Kultu ngucap kami walima karana naon. Kola itu sahal kanat kes bukti lana pikeun kami saha ajuzun nini. Tursilu anu indit itu si ajuz ila budu'atin ka kebon. Kola sa Ibnu Maslama nahlin tegesna kebon korma bil madinati nu aya di Madinah. Pata akoda tului nyongala itu si ajuz min usuli silki tina pucuk lalab lalaban. Pata troha tului nunda itu si ajuz hukana itu usul pi kidarin dina kastro. Watu karkiru jeng nutuan itu si ajuz habbatin kana pirang-pirang sisikian min syairin tina kacang syair. Fa idza salaina maka di mana-mana salat kami al-jum'ata kana salat Jum'ah insarofna tasok nyimpang kami wa tasallamu wa nusallimu jeung maca salam kami alaiha ka itu ajuz pataqodima tuluy sok nyuguhkeun hu kana itu usul ilaina ka kami itu ajuz meureunnya. Tuluy sok nyuguhkeun itu ajuz hu kana itu usul ilaina ka kami. Panaprohu mangka bungah kami min ajlihi tina arah-arahna itu taqaddum. Wa makuna jeung teu bukti kami eta takilu sarapan kami wala natagoda jeung teu dahar isuk-isuk kami illa ba'dal Jumat kajaba dina sabada salat Jumat.
Hadasana Sayyid bin Maqatil akhbarana Abdullah akhbarana Ma'mar anil Zuhri an Abi Salamah bin Abdi Rahman an Aisyah radhiyallahu anha qalat Siti Aisyah. Qala sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Aisyatu, he Siti Aisyah, hadza Jibrilun, hadza ari iyo eta Jibrilun, malaikat Jibril. Yaqra'u macakeun itu Jibril alaiki ka anjeun assalama kana salam. Qolat itu Siti Aisyah. Qultu ngucap kami kana lapad wa alaihi assalamu wa rahmatullah. Wa alaihi jeung eta tetep ka itu Jibril assalamu ari kasalametan wa rahmatullah jeung rahmat Allah. Taro geus ningali Gusti makana perkara lanaro anu henteu ningali abdi. Turidu ngamaksud itu Siti Aisyah Rasulullah ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tabagis nuturkeun hukana itu hadis saha Syu'aibun wa qala Sayyunus wa Nu'man ani Zuhri katampiti Imam Zuhri wa barakatuh kana lapan wa barakatuh ditambahan assalaihi salam wa rahmatullah wa barakatuh. Babun idza qala di mana-mana ngucap jalma man eta saha dza ari ieu jalma faqala mangka nyarita itu dza ana kana lapan ana kami. Hadasana Sa'abul Walid ayah Hisham tegesna Hisham bin Abdil Malik. Hadasana Sa'asyumbah an Muhammad bin Munkadir kola itu Muhammad samitu ngadangu kami Jabiron ka Jabir radhiyallahu anhu yakulu Jabir. Ata itu ges datang kami an Nabiya kakangnya Nabi sallallahu alaihi wasallam pidainin dinamayar hutang. Karena anu bukti itu dain eta tetap ala abi wajib ka bapak kami. Pada koktu tuluy ngetrok-ngetrok kami al-baba kana panto pakola mangka ngawaler Nabi man eta saha dza ari ieu jalma pakultu tuluy ngucap kami ana kana lapad ana pakola Nabi ana-ana kana lapad ana-ana kanahu kaya-kaya sanjana Nabi kariha eta mikangewa Nabi ha kana eta lapad sadi luar Nabi teh dari luar kami saha kami teh cek Nabi teh kitu orang geus sok rada pusing kan abdi ari teu apal manaona sorana kitu mah apal sorana babuman ari bab mertelakeun jalma roda anu ngajawab itu umman pakola mangka nyarita itu umman alaikas salam kana lafad alaikas salam. Wa qala Sa'isyatu wa alaihi kana lapad wa alaihi salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa qala Sa'nabi sallallahu alaihi wasallam raddal malaika rodda ngajawab. Sal malaikatu malaikat ala Adam ka Nabi Adam assalam kana lapad assalamu alaika wa rahmatullah. Hadasana Sa'isa bin Masurah barona Sa'abdullah bin Umar hadasana Sa'ubaidillah an Sa'id bin Abi Sa'id al-Maqburi. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna rajulan sanyana hiji lalaki dakhala eta lebet itu rajul al masjid ka masjid. Wa Rasulullah bari ari Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jalisun eta anu nuju calik pinahiyatil masjid di sisi masjid. Pas salat ra salat itu si rajul sumajaa tuluy datang itu si rajul. Pas salama tuluy maca salam itu si rajul. Alaihi kakang jeung Nabi faqala mangka nyarita lahu ka itu si rajul sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alaika salam kana lafad wa alaika salam wa alaika jeung eta tetep ka anjeun assalamu ari kasalametan irji kudu ngabalikan anjeun pasoli tuluy kudu salat anjeun fa innaka dasanyana anjeun lam tusolli eta can salat anjeun faraja'a tuluy balik deui itu si rajul pas salat tuluy salat deui itu si rajul sumajaa tuluy datang deui itu si rajul pas salama tuluy maca salam deui itu si rajul faqala maka ngadawuh Kangjeng Nabi wa alaikas salam kana lafad wa alaikas salam farji kudu balik deui anjeun pas soli kudu salat deui anjeun fa innaka dasanyana anjeun lam tu soli eta can salat anjeun faqala itu si rajul pisaniyah dina anu kadua balikna au fisa au filati atawa dina anu bandaha tetep dina sabandana itu saniyah duka dinu kadua duka dinu katilu duka dinu kaopat alimni kana lafad alimni alimni muga ngawurukan Gusti ka abdi ya Rasulullah atuh kumaha ya Rasul tata cara salat teh. Saubara balik kita sholat kene. Fakola maka ngadawu Kangjeng Nabi.
Kana lapan idza kumta di mana-mana nangtung anjeun ila salati kana salat fa'asbig maka kudu nyampurnakeun anjeun al wudu'a kana wudu wudu heula sumastaqbil tuluy kudu nyanghareup anjeun al kiblat ka kiblat fakabir tuluy kudu takbir anjeun sumakro tuluy kudu maca anjeun bima kana ayat tayassaro anu gampang itu ayat ma'aka sarta anjeun minal Qur'an nyatana tina al Qur'an sumarka tuluy ruku anjeun hatta tatma'inna sehingga yen cicing anjeun roki'an bari'na anu ruku sumarfa tuluy kudu i'tidal anjeun atawa nyengkatkeun anjeun hatta tastawi sehingga yen anceg anjeun qa'iman bari'na anu nangtung sumasjud tuluy kudu sujud anjeun hatta tatma'inna sehingga yen cicing anjeun sajidan bari sujud sumarfa tuluy kudu nyengkatkeun anjeun hatta tatma'inna sehingga yen cicing anjeun jalisan bari anu diuk sumasjud tuluy kudu sujud anjeun hatta tatma'inna sehingga yen cicing anjeun sajidan bari na anu sujud sumarfa kudu tuluy nyengkatkeun anjeun hatta tatma'inna sehingga yen cicing anjeun jalisan bari na diuk sumab'al tuluy kudu migawe anjeun dalika kana eta nu kabeh fi salatika dina salat anjeun kulliha tegasna sakabehna itu salat waqala sahabu usamah fil akhyar dina kitab akhyar kana lapad hatta tastawiya qaiman sehingga yen anceg anjeun qaiman barina anu nangtung. Hadasana Saibu Bashar kola itu Ibnu Bashar hadasani kakami sahayahya an Ubaidillah hadasani sahasain an Abi Hisa'id an Abi Hurairata kola itu Abi kola sahanabi sallallahu alaihi wasallam sumarpa kana lafad sumarpa tului nyengkatkan anjen hatta tatma'inna sehingga yen cicing anjen jalisan barina nudiu babun idza qala di mana-mana ngucap jalma fulanun ari si anu yaqra'u eta macakeun itu si fulan kaka anjeun assalamu kana salam saur si anu salam tah mamun kitu hadasana sa Abu Nu'aim hadasana sa Zakaria qala itu Zakaria samitu ngadangu kami Amirun ka Amir yaqulu itu Amir hadasa geus nyaritakeun hadis ni ka kami sa Abu Salama bin Abdirrahman anna Aisyah radhiyallahu anha hadasat nyaritakeun itu Siti Aisyah hu ka itu Abu Salama anna nabiya sanyana Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam eta kola ngadawuh Kangjeng Nabi lah ka Siti Aisyah inna Jibrila sanyana malaikat Jibril yukriu eta macakeun itu Jibril ki ka anjeun assalamu kana salam aya salam di Jibril betul teh. Qalat itu Siti Aisyah wa alaihi salam kana lafadu alaihi salam wa rahmatullah. Babu taslim mariba martelakeun maca salam fi majlisin di hiji majlis pihi tetep diitung majlis akhlat ari pirang-pirang nu pacampur minal muslimin ti muslimin wal musyrikin jeung musyrikin. Hadasana sa Ibrahim bin Musa barana sa Hisham an Ma'mar an Zuhri an Urwah bin Zubair Qala itu Urwah akhbaro ni ka kami sa Usama bin Zaid anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam rokiba eta tumpak Nabi himaron kana himar alaihi tetep dina itu himar ikapun ari ayat tilam tahtahu tetep dihandapeunana itu ikap qatifatun fadakiyatun ari simbut anu bangsa kain padak Wardapu jeung abonceng Nabi waroahu dipangkeureunana Nabi Usama bin Zaid ka Usama bin Zaid wa huwa bari ari Kangjeng Nabi eta yaudu rek ngalayad atawa rek ngalongo Kangjeng Nabi Sa'ad bin Ubadah ka Sa'ad bin Ubadah fi Banil Harisah di Bani Harisah bin Khajraj wa dalika jeung ari itu mazkur eta qobla waqati Badrin dina samemeh terjadina perang Badar Hatta maro sehingga yang ngalangkung Kangjeng Nabi pi majlisin kahiji majlis pihi tetep diitu majlis akhlatun ari aya campur minal muslimin ti muslimin wal musyrikin jeung musyrikin ubadatul ausan tegesna anu sok ibadah kana patekong wal yahudi jeung aya yahudi wa fihim jeung eta tetep diitu kaum Abdullah bin Ubay bin Salul ari aya Abdullah bin Ubay bin Salul wa fil majlis jeung eta tetep di eta majlis Abdullah bin Rawahah ari aya Abdullah ibnu Rawahah falamma ghasit mangkat samang-samangsa pinuh naon al majlis bit falamma ghasiti mangka samang-samangsa minuhan al majlis saka majlis naon ajabatud daba
kekebul satu tutumpakan. Khumarota nutupan saha Abdullah bin Ubay anpahu kana irungna itu Abdullah bin Ubay biridaihi kusolendangna itu Abdullah bin Ubay. Sumakola tuli nyarita itu Abdullah bin Ubay, la tagiru ulah ngebulan aranjin kabeh alaina ka kami. Pasalama tuli maca salam alaihim ka itu kaum sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sumawakopa teras cicing Nabi, fanazala teras lungsur Nabi. Pada'a tului dakwah Nabi atau ngajak Nabi humka itu kaum ilallahi karena naon agama Allah. Wakoro ajeng maca ke Nabi alaihim ka itu kaum Al-Qur'ana karena Al-Qur'an. Fakola sa'amdullah bin Ubay bin Salul ayyuhal mar'u he eling-eling jalma la ahsanu min hadza la ahsanu teu aya kaalusan eta tetep min hadza tina ieu nu dibaca teh cenah eueuh teuing kaalusanana ing kana lamun bukti naon ma perkara takulu anu ngucap anjeun haqqon eta hak falatu di atuhlah milaraan anjeun ka kami fi majalisina di majelis kami warji kudu balik anjeun ila rohlika kana tutumpakan anjeun. Faman mangka sajal manaja anu datang itu man kaka anjeun minnati kami faksus mangka pek nyaritaan anjeun alaihi ka itu si man. Hayu we cenah macakeun Al-Qur'an ayat-ayat ngajak ka Allah. Tu cenah kira-kira bener mah cenah eta bacaan teh atuhlah milaraan cenah ka kami. Ke cenah. Mun aya jalma cenah ti antara kami nu milu jeung anjeun pek cenah paksus alai pek caritakeun ka eta jalma tong teuing di dieu ceuk Abdullah bin Ubay bin Salul. Faqala qala nyarita Sa Ibnu Rawahah aksana datang iksa kudu datang anjeun ka kami fi majalisina di majelis kami. Faana mangkasanya na kami eta nu hibu mikaresep kami dalika kana eta hadza. Tos atuh kieu ya Rasul aya nama sumping we cenah ka majelis kami kami maresep ngupingkeun ayat-ayat Al-Qur'an teh. Pastaba tuluy silih carekan sal muslimuna muslimin wal musyrikuna jeung musyrikin wal yahudi jeung yahudi. Hatta hamu saengga yen ampir itu kaum ayatawa sabu yen gerelut itu kaum. Palam yazal tuluy teu eureun-eureun sa Nabi sallallahu alaihi wasallam yahfadu eta nenangkeun Nabi hum ka itu kaum. Sumarokibat teras numpak deui Nabi dabatahu kana tutumpakan Nabi. Hatta dakhala saengga yen lebet Nabi ala Sa'ad bin Ubadah ka Sa'ad bin Ubadah dugi we akhirna. Faqala maka ngadawu Kangjeng Nabi, "Hei Sa'ad, alam tasma nahan teu nguping anjeun teu ngadangu anjeun makana perkara kola nu geus ngucap sa Abu Hubab yuridu ngamaksud Kangjeng Nabi Abdullah bin Ubay ka Abdullah bin Ubay. Kola geus ngucap itu Abu Hubab kada kana anu wa kada jeung kana anu. Kola itu Sa'ad. Ifi boga ngahampura Gusti anhu ti itu Abu Hubab. Ya Rasulullah waspah jeung tegas na ngahampura anjeun. Fa wallahi mangka demi Allah laqad a'ta yakin nyata maparin kaka anjeun salogo si Allah alladzi kana anu a'ta anu geus maparin Allah kaka anjeun. Walaqad salaha jeung yakin nyata geus ngaluluskeun saha ahlu hadhil bahra ahli ieu Madinah atawa ahli Madinah ala ayyatawijju kana yen madep itu kaum hu ka itu Abdullah bin Ubay fayasibun tuluy ngangkat pimpinan itu kaum hu ka itu Abdullah bin Ubay bil asobah kalawan ciri sorban. Fala maroda mangka samang-samang sa ngabalikeun saha Allah Gusti Allah dalika kana eta istolah bil haqqi kalawan hak alladzi anu atawa anu geus maparin Allah ka ka anjeun syariko tah kahalangan itu Abdullah bidzalika ku itu hak padalika mangka kulantaran kitu faala migawe itu Abdullah bin Ubay bihi kana itu ma tegesna kana perkara roaita anu geus ningali Gusti
kituna teh cenah ya Rasul. Pedah Abdullah bin Ubay teh baheula rek diangkat pimpinan geus rek diparilih ku masyarakat teh. Dining kalahkeun Gusti datang nyandak naon hak, nyandak bebeneran. Atuh cenah kahalangan Abdullah bin Ubay bin Salul teh rasana aya saingan. Mentak hampura we ya Rasul cik Sa'ad bin Usad, Sa'ad bin Ubadah teh. Fa'apa tuluy ngahampura anhu ti itu Abu Hubab sa'an Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Nyatu ari kitu mah. Babu man ariba martelakeun jalma lam yusallim anu teu maca salam itu man alaman ka jalma iktaropa anu migawe itu man dan ban kana dosa walam yurid jeung walam yarid jeung teu ngajawab itu man salamahu kana salamna itu man. Ata tatabayyana saingga ieu narima jelas naon taubatuhu tobatna itu man. Wa ilamata jeung nepi ka iraha tatabayyanu narima jelas naon tobatul asi tobatna jalma nu maksiat. Rasul mah tara maca salam ka jalma nu tas doraka. Manu keur komo. Sehingga tobat heula. Wa qala Abdullah bin Umar, la tusallimu ulah maca salam aranjeun kabeh ala syarabatil khamri ka jalma anu nginum arak. Hadasana Sa'id bin Bukair, hadasana Sales an Ukel an Ibnu Syihab an Abdurrahman bin Abdullah anna Abdullah bin Ka'ab sanyana Abdullah bin Ka'ab eta qala itu Abdullah bin Ka'ab sami tu nguping kami Ka'ab Ka'ab bin Malik Ka'ab bin Malik yu hadisu nyaritakeun hadis itu Ka'ab hina taholapa dina nalikana teu milu itu Ka'ab bin Malik antabuka tina perang Tabuk teu milu perang teh kan kabur berarti tina pamperangan kaya-kaya neraka eta dosa. Wa naha jeung ngalarang sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an kalamina tina nyarita ka kami wata waati jeung datang kami Rasulullah ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa usallimu tuluy puluk salam kami alaika nabi faqulu tuluy ngareteg kami fi nafsi dina jero hate kami haroka naha hal haroka aya halan ya mah haroka naha ngusikeun nabi sapataihi kana dua lambena nabi birodi salam kana ngajawab salam amla atawa henteu atakamalat saengga yen sampurna naon khamsuna 50 naonana lailatan peutinganna wa adzana jeung wa adzina jeung mere beja sa nabi sallallahu alaihi wasallam bitaubatillah kana nampa tobatna Allah alaina ka kami hina sholat dina nalikana sholat nabi al-fajro kana sholat subuh dugi kakeun diantep naku rasul teh 50 peting gara-gara temilu perang Tabuk. Babun kaifa yuradu kumaha dijawab ala ahli zimmah ka ahli zimmi naon assalamu musalam kumaha cenah salam ka ahli zimmi. Hadasana sahabul yaman ahbarona sahasyu'im anis zuhri kola itu zuhri ahbaroni kakami sang urwah ana isya tasanyana Siti Aisyah radiyallahu anha kolat Siti Aisyah dahola geslebet sarohtun hiji golongan minal yahudi ti yahudi ala rasulillah ka rasulullah sallallahu alaihi wasallam pakolu mengkanyararita itu rohtun assamu alaik assamu ari racun eta alaika muga tetep ka anjen papahim tu tului ngarti kami hakana eta lapan pakultu tuluy ngucap kami alaikumussam walakna alaikum eta tetep ka aranjeun kabeh asam ari racun walakna jeung laknat Allah. Faqala sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mahlan ya Aisyah mahlan sing tenang ya Aisyah tuh ya Aisyah berarti macakeun alaikumussam walakna na eta rada nyentaknya. Fa innallaha dasanya na Gusti Allah yuhibbu eta mikarosop Allah aribqo kana leuleuy fil amri dina urusan kulihi tegasna sakabehna itu amrun. Fakultu tuluy ngucap kami ya Rasulullah ya Rasulullah awalam tasma nateung ngadangu Gusti makana ucapan qolu anu geus ngucap itu kaum atawa Yahudi. Qala sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqad qultu makanya tegas ngucap kami wa alaikum kana lafad wa alaikum. Hadasana Abdullah bin Yusuf.